Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang sadayana? Nah, tepang deui ayeuna sareng Bapak dina pangajaran bahasa Sunda, nyaeta materi ajarna ngeunaan kecap saharti jeung kecap sabalikna atanapi sinonim jeung antonim. Naon ari kecap saharti teh? Kecap saharti atanapi sinonim atawa persamaan kata nyaeta kecap anu wangunna beda tapi mibanda harti sarua. Conto kecap saharti: Kahiji, diuk sarua jeung calik, nu hartina duduk. Anu kadua, nangtung sarua jeung ngadeg, anu hartina berdiri. Anu katilu, indit sarua jeung mios, anu hartina pergi. Anu kaopat, balik sarua jeung wangsul, nu hartina pulang. Anu kalima, sare sarua jeung mondok, anu hartina tidur. Anu kagenep, dahar sarua hartina jeung neda, anu hartina makan. Anu katujuh, meuli sarua jeung meser, anu hartina membeli. Kadalapan, ngajual sarua jeung ngical, anu hartina menjual. Nu kasalapan, nulis sarua hartina jeung nyerat, anu hartina menulis. Anu kasapuluh, nginum sarua jeung ngaleueut, nu hartina minum. Anu kasabelas, babari sarua hartina jeung gampang, nu hartina mudah. Anu ka-12, bodo sarua jeung belet, nu hartina bodoh. Anu ka-13, borangan sarua jeung sieunan, nu hartina penakut. Anu ka-14, calakan sarua jeung pinter, anu hartina pintar. Ka-15, getol sarua jeung rajin, anu hartina rajin. Miara sarua jeung ngurusan, anu hartina memelihara. Naon ari kecap sabalikna teh atanapi antonim, disebut oge lawan kata? Nyaeta dua kecap atawa leuwih nu hartina lalawanan. Conto kecap sabalikna atanapi antonim: anu kahiji, diuk lawan katana nangtung, nu hartina duduk jeung berdiri. Anu kadua, panjang lawan katana pondok, nu hartina panjang jeung pendek. Anu katilu, pinter lawan katana bodoh. Anu kaopat, getol lawan katana males. Anu kalima, ngical kecap sabalikna ngagaleuh. Anu kagenep, meunang kecap sabalikna eleh. Anu katujuh, indit kecap sabalikna balik. Anu kadalapan, leutik kecap sabalikna gede. Kasalapan, nanya kecap sabalikna jawab. Kasapuluh, muka kecap sabalikna nutup. Kasabelas, kiwari kecap sabalikna baheula. Anu ka-12, kecap kolot sabalikna ngora. Anu ka-13, males kecap sabalikna rajin. Anu ka-14, panas kecap sabalikna tiis. Anu ka-15, kecap kaluar kecap sabalikna asup. Ka-16, anyar kecap sabalikna heubeul. Conto kalimah anu ngagunakeun kecap saharti. Pek ditenan ku hideub kalimah di handap ieu. Kecap ulin sarua jeung kecap ameng. Contoh kalimahna: Mah kenging henteu adi ulin ka rerencangan. Anu kadua, mah kenging henteu adi ameng ka babaturan. Conto kalimah nu ngagunakeun kecap sabalikna atanapi antonim. Pek ditenan ku hideung kalimat di handap ieu. Kecap diuk, kecap sabalikna nangtung. Conto kalimahna, kuring diuk dina korsi. Didin nangtung deukeut panto. Pancen digawe kawas conto. A. Kecap saharti atanapi sinonim. Kahiji, diuk sarua jeung kecap titik-titik. Conto kalimahna, kuring diuk dina korsi. Abdi titik-titik dina korsi. Anu kadua, kecap nginum sarua jeung titik-titik. Kalimahna, kuring nginum make gelas. Abdi titik-titik nganggo gelas. Katilu, sare sarua jeung titik-titik. Kalimahna, kuring sare di kamar hareup. Abdi titik-titik di kamar payun. Anu kaopat, dahar kecap sahartina titik-titik. Kalimahna, waktu nepi ka imah tuluy kuring dahar. Waktos dugi ka rompok teras abdi titik-titik. Nu kalima, kecap ngajual kecap sahartina titik-titik. Wiwin ngajual koran urut. Pak Rudi titik-titik koran tilas. Pancen anu kadua digawe kawas conto. B. Kecap sabalikna atanapi antonim. Nu kagenep, panjang kecap sabalikna pondok. Kalimahna, patlot nu kuring mah masih panjang keneh. Ari patlot Fawaz geus titik-titik. Katujuh, pinter kecap sabalikna titik-titik. Kalimahna, Neng Lilis teh pinter di kelas. Ari Jang Ibro mah titik-titik. Kadalapan, kecap mios kecap sabalikna titik-titik. Kalimahna, enjing-enjing abdi mios ka sakola. Siang nembe titik-titik di sakola. Kasalapan, kecap meunang kecap sabalikna eleh. Kalimahna, kamari Jikra meunang lomba pasang kiri kawih sakacamatan. Dika kamari titik-titik maen bal. Kasapuluh, kecap jangkung kecap sabalikna titik-titik. Kalimahna, Akram teh awakna jangkung. Pak Fardan, Fardan mah awakna titik-titik. Alhamdulillahirabbil alamin, parantos rengse, hapunten bilih aya kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.